Bismillahirrahmanirrahim. Kaifiyatu tasniyatil maksuri ari ieu eta babikeun maktelakeun tata cara nasniyahkeun kana isi maksud wal mamdudi sareng isi mamdud wa jam'ihima sareng ngajamakeun maksur mamdud tashihan kalawan jama tashih. Bade ngajelas tata cara nasniyahkeun isi maksur isi mamdud ngajamakeun maksur mamdud jama tashih alias jama salim rek mudaka rek jelas deh rek nasniyahkeun isi maksur isi mamdud ngajamakeun maksur mamdud kalawan jama salim. Akhira maksurin tusannik alhuya ingkana ang salah satin murtaqiyah. Akhira maksurin kedah ngajantenkeun anjeun kana harap anu tungtung tina isi maksur engge dosani anu nasniyahkeun anjeun kana maksur ij'al bagesna kedah ngajantenkeun anjeun hu kana itu akhira maksurin yaan kana jadi iya ingkana upami kabuktosan itu akhira maksurin murtaqiyan eta anu ngaleuwihan anu salasatin tina tiluhur murad harap anu tungtung tina isi maksur alias alif maksud jantenkeun iya deui harap anu tungtung tina isim alias alif jantenkeun iya iraha upa di tasniyah isim maksur anu di tasniyah wayah alif maksurna gentoskeun kana iya lamun eta si alif mak langkung tina tiluhu jadi mun akhir maksur tegesna si al nomor 4 atanapi langkung wayah nalika di tasniyah eta si al wajib tuker kana iya rek alif asal wau rek alif asal iya pokok alif maksur nomor 4 atanapi langkung dikala tasniyah wajib digentoskeun kana iya rek alif tadina asal wau atawa asal sok gerak agza yugzi igzaan mugzin wadaka mugzan. Coba nomoran hiji mim 2 gin 3 zai 4 alif tu alif mak nomor 4 asal naon wow asalna mum jawun maha digantos wow kana iya heula jadi mum jayun digantos iya kana al mum ja buah alif na mum ja jelas teh tah al mugja alif et dengan nomor 4 di tasniyah jadikeun iya mugjan mugjayani beres Mustafa yani mun goza yani walaupun tadina asal wow mun goza asalna mun goza wani Mustafa wani wayah
jadikeun iya kahartos mangge tung maksud anu ditas jadikeun upah tung mak langkung tina tilu tegas nomor kaop atana bilang setiap alif maksud nomor opat atana pilih wajib ditukerkeun kana bikala tasniah rek asal wau rek asal iya Mustafa Yani mun gojayani jelas mutasal koyani musalkon jelas kahartos kada ladi ya asluhu nahwul fata wal jamidul ladi umi kada eta tetap sapertos ieu mazkur akhiromat sur ilaih allazi ari alif maksur aliyau ari iya asluhu eta asalna allazi nahwul fata ari contoh eta saumpama lapad al fata alladzi ari alif maksur nomor 3 aliyau ari iya asluhu eta asalna alladzi nahwul fata ari contoh eta saumpama lapad melek ecep sabar anu nom alif mak nomor op atana bilang dina pad di kalatas wajib jadi alif maksur nomor 3 ngan asal iya alif maksur nomor 3 asal hari ini mah alif maksur nomor 4 atana bilang rek asal wau iya rek asal iya wayah jadikeun iya ayeuna alif maksur nomor 3 wajib jadi di kalatas mun asal tina iya nawis ke nana ngerat na ngarengkol al fata hiji fa 2 ta 3 alif ngarengkol tapi alif nu ngareng asal iya alif nu ngarengkol kawas eta alif al-fata tasniakeun al-fata yani mata kayak gitu al-fata naon dari anu asalia al-fata yani ar-roha yani tuh patan patayani rohan rohayani jelas jadi alif maaf nomor katilu wajib digantoskeun kana iya di kalatas lamun asal tina iya patan patayani rohan seberapa? 2 hiji alif maaf nomor 4 atana bilang 2 alif maksur nomor katilu asal wal jamidu sarang jamid tegasna alif nomor 3 anu teu puguh asalna wal jamidu jeung jamid alladzi anu umila diinalahkeun itu alladzi kamata ari contoh eta tetep saperti lapad mata nomor katilu alif mak wajib digentoskeun kana iya di kalatasnya alif maksur anu jamid ngan osok diinalahkeun alif mak jamid ngan osok diima maksad jamid majhulatul asli maksad jamid nama jenah majhulatul disamarkeun dina asalna
buka asal wau buka asal iya tepuguh asal. Nah itulah jamid anu jelas bisa dimalah. Contoh lapan mata mata mim ta alif dina lapan mata nomor kati lu jamid itu teh maksud jamid duka asal wau duka asal iya nganu jelas alif mata menang dimalah dan dibaca mate maka dikalatas wajib tukur karena iya dibaca mata iya nih simpulkan we alif dikalatas wajib tukur karena iya dina tilu tempat kaiji di mana alif mat langkung tina nomor tilu rek asal wau rek asal iya dua alif maksur nomor tilu asal iya katilu jamid tegesna alif maksur nomor tilu tepuguh asalna tapi osok dimalahkeun alif wajib ditukerkeun kana dikalatas hiji upa langkung tina nomor tilu tegas nomor opat atanati bade asal wau bade asal dua alif maksud nomor asal tina iya nomor kati jamid maksad alif nomor katilu tepuguh asal. Nah majhulatul asli itu jamid deh majhulatul tepuguh asal. Nah ngan bisa dimalah cara lapan mata kahardos ame yakin al ismul mutamakkinu ingkana sahihal akhiri au kana mankuson lahiqathu alamatut tasniyati min ghairi tadyirin isim mutamak lamun sahih akhir atau mankus antelan ku jadi tasniyah tanpa dirubah seperti jaidun koeta isim tamakin mohon saya dulu sahih tok langsung azaidani azaidaini itu aya berubah apana fi anu man kusok gojin gojiani goziaini romin romiyani romiyah aya perubahan gaya. Nah ayeuna kata contohna aya patakulu bi rajulin wa jariyatin wa qadin rajulani jariyatani qadiyani tapi wa ingkana maksuran lamun isim mutamakina maqsur fala budda min taghyirihi tidak boleh tidak harus dirubah ala makna guru sebagai mana bakal dijarioskeun al anak dina waktos aya wa ingkana mamdudan lamun mamdud engke pasayati hukmuhu ke hukumna dipayun fa ingkanat aliful maksur rabiatan fasoidan lamun bukti alif maksud nomor kaopat atana bilang kulibat siyaan tukerkeun kana iya patakulu fi mulham jadi mulhayani mustakson mustaqsoya ini beres dak mulhan alif nomor op mustakson nomor ka genap leres wa ingkanat salisatan lamun alif maksud nomor katil badalan minayai gaganti tina iya kaya patan rohan sami kulibat aidon iyaan patakulu patayani warohayani wakada ingkanat salisatan majhulat asli nyakitu lamun nomor tilu tepuguh dina asal na wa umilat barina osok dinalah patakulu fi mata alaman
ngucapkeun anjeun dina lapan mata bari jadi alam mata tak alif lapan mata teh nomor 3 ngan majhulatul asli duka asal wau duka asal iya nu jelas mata bisa dinalah dibaca mate pok mun di tasniah tukerkeun alif kana iya dibaca mata ya kumaha lamun alif maksur salianti nu 36 berar sabaraha 2 hiji nomor 3 asal wau nu kadua nomor 3 majhulatul asli tara dinalah Figuerida tuklabu wa wanil alif wa auliha makana kob wa tukmana tuklabu digentoskeun nam al alifu alif maksur wawan kana jadi wow figuerida dina salian ieu madkur figuerida dina salian ieu madkur alif digentoskeun kana wau dina salianti ieu anu dicarioskeun sabaraha 3 tah salian nu 3 masalah tukeurkeun alif maksur kana berar moal aya anu langkung di sabaraha mah 3 mah mohon da nu langkung dina 3 mah geus dimutlakeun rek asal wau rek asal iya tukeurkeun kana berar Sikna goeri dah soraha 2 nomor 3 asal wau 2 nomor 3 majhulatul ngantara dinalah tah eta nudu tukerkeun kana eta nu doat digentoskeun kahartos sok geraturkeun wa ingkanat salisatan badalan min wawin kaason waqofan lamun alif nomor 3 asal tinawa kaya ason jeung qofan kulibat sawawan digentoskeun kana wau patakulu aso wani qopa wani wakada ingkanat salisatan majhulatal asli walam tumal nya kitu deh nomor kati lu disamarkeun asalna duka asal wau jang said duka asal ngan walam tumal barina tara dinalah sampun dimana ka ila alaman lapad ila jadi alam neng ila do patakulu ila wani cek dina bah jamah lada cenut lada atau lida lada alam lida alam ladawan lidawan jelas kaharwas jadi at tuh jadi at nah aya palhasil anna alipal maqsur tuklabuyaan fi salasati mawadi'a alif maksud digentoskeun kana iya dina 3 tempat hiji tidak kanat robiatan tasoidan nomor 4 atau langkung 2 tidak kanat salisatan badalam min yain nomor 3 asai nomor 3 tidak kanat majhulatal asli wa umilat di mana man nomor katil disamarkeun asal bari diinalahkeun waktu kelabuawan fi maudien digentoskeun alif maksur kana wau dina 2 maka hiji ida kanat salisatan badalan minal wawi lamun nomor 3 gegentos dina wau nu kadua ida kanat salisatan majhulatan walam tumal baritara dinalah kahartos umaha eta alif nos jandan iya dina 3 tem alif terjandan wau dina 2 tem wa auli sareng kedah nyandingkeun anjeun wa auli sareng kedah nyandingkeun anjeun ha kana itu aya al kalimah al munqalabah wa auli sareng kedah nyandingkeun anjeun ha
kana itu al kalimah al munqalabah non teh alif anu digentos jadi iya jadi wau. Jadi wau panggentosan alif, iya panggentosan ha, karena itu al kalimah al munqalabah ma kana ciri tasniah kana geus bukti itu ma qotulifat etanya taparantos diudingakeun itu ma qablu dina sateacan bab kaifiyatu tasniyatil maksur wal mamdud wa auli sareng kedah nyandingkeun anjeun ha karena itu al kalimah al munqalabah naon teh ya wau atawa iya asal dina alif karena naon ma karena ciri tasniyah kana parantos buktos itu ma qad ulipa eta nyata parantos diuningakeun ma qablu dina satu acan bab kaifiyatu tasniyatil macenah sandingkeun kana kalimah panggen mana kana wau asal tina alif kana iya panggentosan tina tah wau panggentosan alif maksur iya panggentosan tah sandingkeun kana wau iya ciri tasniah nutos kauni nah dina satu acan bab ieu mana teh kabonggor bil alif irfa'il musanna wakila wa talubul ya bi jami tegasna waqro sandingkeun alif sareng nun kana wau kana iya nalika jabar je sandingkeun iya sareng nun kana wau kana i so ason asowani asowaeni rohan rohayani rohayani mustofan mustofayani mustofayani patan patayani patayani ilan ila ila wani ila wani mata mata yani mata yani cek harus gitu kahardos nda mata wa asyara bi qaulihi wa auliha makana qablu qad ulib ila anahu ida umila hadal amalul madhkuru di mana tos dilakukan ieu padamel anu dicarioskeun dina maksur maksudna qol bal alibiyan ngagentoskeun alif maksur kana iya wawan ngagentoskeun alif maksur kana tah mun tos dilakukeun alif jadi iya tilu tem alif jadi waw dua tempat lahiqat ha alamatut tasniyah antolkeun kana iya kana waw asal alif naon alamatut tasniyati ciri tasniyah nu mana allati sabaqo dikruha awal kitab mutos tipa dicarios ke nana dina awal kita buktosna alif nu dikasroh nalika rob iya anu dibata dan memehna jeung nu dikasroh dan jabal sareng ce dina bet mana kabonggor bil alif irfa'il musanna wa qila ida bimut wa talaqul ya bijani wa maka sohra abi wawin sunniya wa nahu ilbain kisain wahaya wama sarang ari isi mamdud kasohroa tetap itu masa seperti lapad sohroa sunnia eta parantos ditasniahkeun itu maka sohroa biwawin sarta ngagentoskeun hamzah kana wau biwawin sarta ngagentoskeun hamzah kana wau
isim mamdud nu saperti sohroa dikalatas hamzahna wajib tuker kana waw sok sohro utanyakan rawani naon dimaksud maka soroa setiap isimam nu hamzah mamdudna jaidah litanis isimam nu hamzah na jaidah seti isim mamdud nu hamzah na jaidah litanis dikalatas wajib si hamzah digantoskeun kana waw hamrowani baedo wani sopro adro wani jelas dah sati isim mamdud nu hamzah mamdudna zaidah dikalatas wajib hamzahna digantoskeun kan lamun bahasa sarah mah badalan min alif ta'nis gegentos tina alif tu kapan sohro ulah hamzah tung kan asal mah alif teh ngaranna alif dua wayahna alif nu kadua na jadikeun hamzah sohro gitu tok disingkat mah hamzah jaidah lit ta'nis hamzah kahartos teh ima seti isimamtud nu kaya sohro tegesna hamzahna gagantos tina alita atau hamzahna zaidah lit dikalatas niyah wajib si hamzah digantoskeun kana waw sohro jadi sohro wani hamro jadi hamro wani baedo jadi wani wanahwu ilbain sadang ari saumpama lafad ilbain kisain jeung lapad wahayain jeung lapad biwawin eta tetep sarta ngagentoskeun hamzah kana wau al hamzin atanapi tetep hamzah biwawin eta tetep sarta ngagentoskeun hamzah kana wau al hamzin atanapi netepkeun dina hamzah isim mamdud nu sapertos ilbain sapertos kisain sapertos hayain kadang tilu dikalatas tiasa digentoskeun hamzahna kana tiasa ditetepkeun dina hamzah ilbaun ilba wani ilba ani kisaun kisa wani kisa ani hayaun haya wani haya ani jelas naon ari ilbaun isimam status hamzah na jaidah lil ilhaq jadi setiap isim mamdud nu hamzahna zaidah lil dikala tasniyah bisa dua jalan bisa ngagentoskeun hamzah kana waw bisa tetep dina hamzah ari kisaun isim mamdud hamzahna asal dina waw asal nama kisaun digentoskeun waw kana ham jadi kisa ari hayaun isim hamzahna asal iya asal nama hayayun digentoskeun iya kana ham pokli annal wawa awil ya aida wa qata ba'da jadi setiap isim mamdud
nu hamzah mamdudna asal tina wau asal tina iya dikalatas menang dua terus karena wau tetap dina ham nah kayaknya mah isimam status hamzah tos opat hiji jaidah lid dua jaidah lil tilu asal wau opat asal wa gueroma dukir sahih wa sahih jeung kudu nyohekeun anjeun gueroma kana salian di hamzah sadilapad dukiro gueroma kana salian ti lapad isi mamdud dukiro parantos dicarioskeun itu tek sahih keun maksud angerkeun dina hamzah salian mamdud anu dicarios mana mamdud dicarioskeun hiji sohroa dua ilbaun tilu kisah opat sohrou hamzah jaidah lid ilbaun jaidah lil il kisaun asal ayaun asal tah mun aya isi mamdud putih mun aya isim hamzah mamdudna sanes nu opat salian nu op sanes jaidah lil taknis sanes jaidah lil ilhaq sanes asal wau sanes asal balik ta hamzah asli hamzah naon hamzah as mangka wajib disoheh dikalatas berarti naon anger dina hamzah seperti mana kiroun wadoun tuh kiroun aya hamzah ditungtungna eta ham lain jaidah litanis lain jaidah lil ilhaq lain asal tina wau lain asal tina tapi hamzah asli da tina qoro'a wado'a maka dikalatas wajib disoheh kiroun tasnya kiro'ani wado'un wado'ani kahardos jadi kesimpulanana isimam status hamzah aya 5 jaidah litaknis jaidah lil ilhaq asal wau asal iya hamzah asli aturan di kalatas aya tilu wajib gentos kana aya hij hamzah jaidah litaknis aya anu wajib tetap hamzah aya hiji hamzah asli aya anu tiasa dua jalan tiasa gentos kana wau tiasa tetap dina hamzah aya til hamzah jaidah lil ilhaq hamzah asal wau hamzah kahardos pok sarahna lamma barogo minal kalami ala kaifiyati tasniyatil maksuri syara'a fi dikri kaifiyati tasniyatil mamdud tos beres ngajelaskeun tata cara nasniakeun maksur ayeuna tumandang musannif dina ngajelaskeun tata cara nasniakeun isi mamdud wal mamdudu tahulah isi mamdud teh imma antakuna hamzatuhu badalan min alif itanis aya isi mamdud nu hamzahna gegentos dina alif awil ilhaq atawa dina alif ilhaq aw badalan min aslin atau gantos dina harap asal wau atawa iya aw aslan atawa aya hamzah asli jadi aya hamzah gagantos tina alif tanis hamzah gagantos tina alif ilhaq aya hamzah gagantos tina harap asal nyatana wau atawa iya aya hamzah anu asli fa in kanat badalan min alif tanis lamun hamzah mamdud gagantos tina alif fal masyhuru fiha nu masyhur qalbuha wawan
digantoskeun kana waw. Patakulu fi sohroa jadi sohro wani, hamro wani. Ngan wa ingkanat lil ilhaq mun hamzahna il hak kaya ilbain au badalan min aslin atau genus Arab asal cara kisain hayain jaza biha wajhan menang dua jalan hiji qalbu hawawan digantoskeun kana waw ilba wani kisa wani haya wani nu kadua ibu kaul hamzah min bitagir natapkan hamzah tanpa diro ilba ani kisa ani haya ani ngan wal qalbu fil mulhaqah ngagentoskeun kana wau dina mulhaqah alif ilhaq aula lebih utama min ibqail hamzah dibaca il ba wani langkung saya daripada il ba an wa ibqaul hamzatil mubdalah nasin aula min qalbi awan natapkeun hamzah anu gagentos dina Arab asal leuwih utama daripada digentoskeun kana wa sok kisa ani langkung utama daripada kisa wani haya ani leuwih utama tibatan haya uji sinasare wa ingkanatil hamzatul mamdudah lamun bukti hamzah mam aslan harap asal wajaba ibqaul hamzah wajib tetapkan hamzah bikiroin wa wadoin kiro ani wado kahardos wama sadda ala naklin kusir wama jeung ari lapad sadda parantosan itu ma kusiro eta diwungkulkeun itu ma ala naklin kana simai lapad anu sad diwungkulkeun kana sima maksudna mun aya tasniyah mamdud tasniyah maksur ta sad tegas kaluar dina aturan mun aya lafad anu sad diwungkulkeun kana sima maksudna tasniyah maksur tasniyah mamdud tapi keluar tina aturan nu parantos eta dihukuman simai pok maksud wa masadda anna ma jaa min tasniyatil maksuri awil mamdudi ala hilafi ma dukira uktusiro fihi ala simai lapad anu sumping tina nasniyakeun maksur nasniyakeun mamdud sulaya jeung nu tadi carios diunggulkeun kana simai contoh dina lapad al hauzala tasniyahna al hauzalani kan sadeta teh kan dari al hauzala teh alif maksur langkung dina tilu kedahna jadi iya pok akhira maksurin tosat ingkana ansalasa ieu teu aya gentos kana iya kalahkan dibaca al hauzalani dibuang bahkan alifna sad wal qiyasu al hauzalayan hamra'u tasniyahna hamro yani digantoskeun kana tur pada wal qiyasu hamro wani beres jadi maksur mamdud anu tasniyahna sad teges keluar tina atur dihukuman simai berar ulah diturutan contoh saya eta contoh maksur tasniyah anu simai al hal jalani mamdud hamro iyan kahardos wahdib minal maksuri fi jam'in ala hadil musanna ma bihi takammal wahdib sareng kedah ngabuang anjeun minal maksuri tina isi maksur bijam'in dina jama ala hadil musanna anu tetep itu jam'in netepan kana
aturan atau batasan tasniah ala haddil musanna anu tetap itu jam'in netepan kana batasan tasniah ma kana harap takamala parantos narima jadi sampurna maksur bihi kusabab ma murad tina isim harap anu sampurna maksur kusabab eta harap alias alif pi tina isim sing buku saya bu mana teh pi tina isim harap anu jadi kesempurnaan maksur tegas harap anu tungtung tina isim naon lempengkeun pi jeung alif maksur pi alif yanis irah yanis dina segat nu eta jama netepan kana aturan tas segat jama anu aturan tas jama naon mudzakkar salim jama naon kan mata dzukirul jam'u ba'da tasni pajam'u tadkiri sali monde tutur jama sabak ida dukiro jam'u ba'da tasniyati yang sorifu ila jam'il mudakaris jadi isim maksur nalika dijamakeun kana jama mudakar aifiyat wayah alif maksurna wajib dibuang wajib Mustafauna ngabuang naon Sail tiko sarang alamat jama mudakar salim ropa jeung wau jabar jr iya ropakeun Mustafauna jabar jr Mustafaina gerak kapan asal mah Mustafa Iuna gentos iya kana al Mustafauna tuh alif mat asal naon iya nu asal mah wau leres nomor 5 leuwih tina til jadikeun iya akhira maksurin tusan alhuya Mustafa yani mohon tos pokoknya alif mat jadikeun asal i jadikeun alif da cicing sabadapat dibaca Mustafa iltiko antara alif maksur sareng wau alamat jama mudakar dibuang alif maksur da wau mah alamat wal alamatu latu datu abada kawarima puluh sakur alamatun Mustafau jabar Mustafai maka Mustafa wina gentos kana iya Mustafa wina gentos ya kana al Mustafa il alif sareng dibuang iya mah alamat jama mudakar Mustafaina jelas wajib dina jama mudakar alasana iltiqa usakina ala goeri patepung harap anu sukun lain dina tempat buktos
alif maksur sareng alamat jamak mudzakkar wa kan ari alif mak memehna wajib patah leres kok tadi kan tadi kumaha tidak semunis taujaba min pathan wa kana kumaha kan ayeuna alifna dibuang eta patah meme alif angerkeun wae apa ngarobah tik wal fathah ki mus'iron bima hudib tuh wal fathah wa abqi sareng kudu netepkeun anjeun abqa ibqa anta wa mu'in wa daka abqi wa abqi sareng kedah netepkeun anjeun al fathah kana fathah mus'iron bari anu masihan terang bima kana harap udipa parantos dibuang itu ma tetap harkat pat bari mere harap nudi alif mustofauna ngabuang dibaca mustofauna tah pak patah nah dianggar hitung it dalil bahwa nu dibuang teh hartos jadi ngalap cekap harkat patah jadi kunetepkeun patah janten dalil kana harap nu di bahwa nu dibuang teh alif maksur sok sarana ida jumi'a sahihul akhiri ala haddil musan wa huwa jam'u bil wawi lahiqatul alamatu min ghairi tagyirin ida jumi'at di mana-mana di jama' naon sahihul akhir lapad sahih akhirna jama' nu mana ala hadil musanna jama' nu teban kana aturan tas nyaeta jama' mudzakkar ropa kuwau jeung non wayahna lahiqathu alamah antolkeun kana eta lapat anu soe akhir ciri jama' mudzakkar min ghairi tagyirin tanpa aya perubahan jaidun jaiduna jaidan jaidina jaidin gaya harap berubah gaya wa in jumi'al mankus lamun isi mankus dijamakeun hada jama kana ieu jama sarua hudipat ya buang iya na wadumma ma qoblal wawi damahkeun memeh wau wa kusiro ma qoblal ya padagulu qaduna nalika ropa qadina jabar sareng kana sama qadiyuna mah geus qadiyuna dibuang dok di alihkeun harakatna iya doma kana dod sabada ngabu harakatna dod litaharuk ya jadi qadi wau paeh na geus buang iya da iltik sareng wau mala dibaca qaduna leres jabarna qadina asana qadina qadiwina jadi keunala wakana iya qadina alikeun harkat iya kana don sabada warna dibaca qadina ilti ko antara iya sareng iya nu dibuang iya lam tetapun iya alamat jangan kar dibaca qadina jelas qadin qadiyani qaduna qadiyan qadiyani di qadin qadiyani jelas kumalaun isi mamdud wa in jumi'a al mamdudu
hadal jam'a umila mu'amala tahu pedasnya lamun isi mampu dijamakan karena jama mudakar lakukan cara tas niyah mana sih ya pemakaso ra'a biwabin sunniyah biwabin alhamdin wa gwara madokin isi mamdud lamun dijamakan karena jama mudakar sami aturana tasniyah mun hamzahna ulah ini taknis munya aja mau taknis karena ukar salim lamun hamzahna jaidah lil il atana bi asal biasa digentoskeun kana biasa tetap dina hamzah lamun asli angarkeun dina hamzah oh aya fa in kanatil hamzatu badalan min aslin awlil ilhaq jaza wajhani ibqaul hamzah wa ibdaluha wawan natapkeun dina hamzah digantoskeun kana waw payuqulu di kisain alaman kisa una tiasa kisa wuna ilbaun ilba una ilba wuna jelas hardos jadi ilbaan itu ilbaun kan jangan salim jadi kisah una kisah wuna haya una haya wuna ilba una ilba wuna kardos sami kaya tas ilba ani ilba wani kisah ani kisah wani haya ani haya wani wa in kana hamzatu asliyatan mun hamzana bangsa asal wajaba ibqauha tetapkan qiraun qirauna qiraun wadouna jelas kuma maksur wa ammal maksuru nah iya kakara sarahna dan can isi maksur anu alladzi dakar musannif nu disaoseun ku musan patuh dapu alibuhu buang alifna ida jumi'a bil waw wan nun lamun dijamakeun make waw sareng sagedna jama mudzakkar salim wal ya jeung iya sok waktu buka fathah digegerkeun fathahna dalatan alaiha nuduhkeun kana alif pada kulo di Mustafa Mustafauna nalika ropa Mustafaina jabar sareng jr bipathil fa'i patakeun pa sarta wau patakeun pa sarta iya Mustafauna Mustafain kahartos beres lah kumalang jangan salim wa in jama tahu bitain wa alif wa in jama'ta sareng upami ngajamakeun anjeun hu kana maqsur bitain ku ta wa alifin jeung ku alif taklib maka kedah ngagentoskeun anjeun al alifa kana alif maksur qalbaha kalawan saperti nukeurkeun alif fit tasniyati dina tasniyah upam isi mak di jama tak sarang al tegasna jama muannas pek gentos alif mak sing saper ngagentos dan alif di kalatas ari alif di kalatas aya anu gentos kana waw biasa gentos kana naon aya nu wajib gentos kana hamzah jalib taknis ari maneh aya anu menang gentos kana waw menang tetap dina hamzah iya anu wajib tetap dina ham angka dilin tasniyah maksur wa makaso
biwawin au hamzin wa ghairama tah isi maksud nalika dijamakeun kana jama muannas alif maksur tukerkeun saperti anak ditukerkeun natas sok mun amjahna jaidalita kan dikalatas wajib digentoskeun kana wau tah nalika jama muannas salim gentoskeun kana wau amra'u tasnya ro wa ni jama muannas salim amro wa tu ras mulil il menang tuker kana wa menang ngerdi menang tuker menang tetep dina hamzah menang tuker kana wa menang tetep dina hamzah ilbaun tuker ilba wani hamzah ilba jama muannas salim ge sami ilba watun ilba atun terus asal wau asal iya bisa gentoskan bisa tetap dina kisaun kisa wani biasa kisa an dina jamak muannas salimna oke biasa kisa watun kisa atun hayaun tasnya haya wani haya ani jamak watun mun hamzahna asli wajib tetap dina hamzah qiraun tasnya qira ani dina jama muannas salim tetapkan dina hamzah qira atun wadoun wado ani wado atun harus wa ta'adit ta'alzimanna tanhiya wa alzimanna sareng kedah ngamistikeun sanyana anjeun tanhiyatan kana ngabuang ta'adit ta'i kana ta tina isim anu ngagaduhan ta'adit ta'i kana ta tina isim anu ngagaduhan misti keun Quran miceun tak tina isim anu ngagaduhan jadi lamun dina mufradna geus aya ta'an dina jama muannas salim miceun takna contoh pata'un maksudna sok jadi pata'iyatun eta mah qafatun qafawatun asotun asowatun mustofatun mustofa'iyatun mulhatun mulhaya musalqatun qayatun ulah musalqayatun wa in jumi'a bi alifin wa ta'in kulibat alibuhu kama tuklabu pitasnya kata kulo fi hubla hublayatun fi pata ason ala muannas patayatun asowatun ngan wa in kana ba'da alif bil maksurah taun mun sabada alif maksurah aya ta wajib hinaidin hadha wajib nalika jama muannas kana jadi piceun patatun patayatun ulah patayatun qonatun qunawatun ulah qunawatun asup kana bab node ba matluha igana mislaha hudib irtibat kana bab nisbat mislahu mimma hawa takmisin au madatahu wasalimal aini sula sisman anil itba'a ainin fa'ahu bima sukil insakinal aini muannasan bada
muhtataman bita'i au wasalimal aina wa anil sareng kedah masihkeun anjeun ngingkeun masihkeun sareng kedah masihkeun anjeun asalimal aini kana isim nu salamet aina asulasiya tur anu bangsa tilu hurufna isman barina isim dat itba'a ainin kana nganutkeun ain fa'ahu kana fa'na itu salimal ain as-sulasi isman bima kalawan harkat sukila parantos diharakatan itu ku itu emak in bada upami parantos jelas itu salimal ain sulasi sakinal aini bari anu sukun aina muannasan tur bari anu dimuannaskeun muhtataman tur bari anu ditungtungan bitaiku tak au mujarrodan atana pibari anu dikosongkeun tina ta isim dat sulasi muannas salamet aina sohe aina imma maketa imma kosong tina ta nalika dijamakeun kana jama muannas pek itbakeun aina kana pakna kalawan harkat nugus aya dina pak upa si ain sukun upa aina isim dat sula muannas sohe sukun rek make ta rek teu make nalika dijamakeun kana jama muannas kenging aina diakurkeun kana fa'na dina harakat mun fa'na patah ain patahkeun fa'na domah ain domahkeun fa'na kasro ain wasatan isim dat sula si muannas sohe aina sukun imma nganggo ta imma teu nganggo hindun isim dat sulasi sohe aina mana non harus sohe sukun muannas kosong dina mun dijamakeun kana jama muannas pok akurkeun harakat ain kana ha alias kasroh hindun jamakeun hini datun hindun hini datun maketa kisrotun kisroh isim dat muannas sulasi sohe ain sukun ain itbakeun kisirotun ayeuna anu patah datun naon tuh dadun hurufna tilu isim dat muannas kosong tinata aina ain sohe sukun sok jamakeun kana jama muannas itbakeun datun maketa jafnatun jadi jafanatun jumlun itu mah jumulatun busrotun busurotun kahartos seti isim dat sulasi muannas sohe
ain sukun ain nganggo ta atana piteu nganggo nalika jama muannas salim kenging aina diitbakeun harkatna kana pada da'adatun capnatun capanatun jumlun jumulatun busratun busuratun hindun hinidatun kisratun kisiratun hargas jelas isim sula mu'an sohe sukun imma nganggo wa imma teu nganggo nalika jama muannas kenging aina diitbakeun kana pakna kalawan harkat bugus aya dina mun pakna fatah aina fatah pakna doma aina doma pakna kasroh aina ulah bosan da dun jadi da adatun japnatun japanatun jumlun jumulatun busratun hindun hinidatun kisratun kisiratun tuh ida jumi'al ismus sulasiyu as-sahihul as-sakinuha al-mu'annasu al-mahtumu bitta'i awil mujarradu anha bi alifin wa ta'in utsmi'at ainuhu pa'ahu bil harakati mutlakon ida jumi'ah di mana-mana parantos dijamakeun naon al ismu sulasiyu isim sulasi as-sahihul aini anu sahih aina as-sakinuha tur anu sukun ain al muannasu tur anu di muannaskeun al mahtumu tur anu ditungtungan bitai ta awil mujarrad atawa anu dikosongkeun anha tina ta dijamakeun bi alifin ku alif wa ta'in jeung ku ta biat maka dianutkeun naon ainuhu aina isim pa'ahu kana pa'na isim di mana fil harakati dina harakatna mutlakon bari tuh di mana aya isim dat sulasi soheh ain sukun ain muannas ditungtungan ku ta atawa dikosongkeun dijamakeun kana jama muannas maka dianutkeun aina kana fa dina harakatna barimut in maftuhan pa maftuhun in madmuman pa madmu in maksuran pa maksurun lamun dipatahkeun patah lamun domah domah mun kasroh patah kulo fi da'din da'adatin wa fi jafnatin jafanatin wa fi jumlin wa busratin jumulatun wa busuratun bidomil fa wal ain hindin kisratin hinidatin kisiratin bikasril fa wal ain jelas isim dat sula si muannas sohe ain sokon a ditungtungan ku taatan nabi kosong tina di mana-mana dijamakeun kana jama muannas maka aina itbakeun kana pakna dina har lamun pakna patah di patah mun domah di domahkeun lamun kasroh di kasrohkeun da'dun da'adatun capnatun capanatun jumlun jumulatun busratun busuratun hindun hinidatun kisratun kahartos wasakinit talia goerol pathi
hop bib ho bil fathi fakulan qad rawa wasakin sareng kedah nyukunkeun anjeun atalia kana ain anu nyanding goero fathi kana salianti patah atalia kana ain anu nyandingan kana salianti patah al hopip atanapi kudu nentengkeun anjeun ku kana itu atalia goero fathi bil fathi ku harkat patah Odro makanya tabarantos ngariwayatkeun ulama kullan kana sadaya na tek sukunkeun ain anu nyanding kana salian ti patah tu jawija ain anu nyanding kana salian ti tek sukunkeun berarti nyanding kana doma nyanding kana kasro ain anu ba'da doma ain ba'da kasro tiasa disu po hindun jamakeun hindatun kisratun kis jumlun jum busratun busratun atawa entengkeun sita li ku harkat patah kan enteng harkat oh hindun hina datun kisratun kisarotun jumlun jumalatun busratun busarotun jelas faqad rawahu kullan ulama ngariwayatkeun kana sadaya berar makumna lamun fa'na dipatahkeun mah pastikeun hiji naon itba teu meunang sukun dan meunang disukun lamun memehna doma memehna kasro selain patah berar mun memehna patah mah teu meunang disukunkeun hanya dipastikeun itba cerdak dul da'adatun teu meunang dat kantos japnatun japanat ulah japnat matak nasron nasrotan nas nasorotin mana teu meunang nasrot wajib nasorotin diit teu meunang disu harus ya kantos jadi seti isim dat sulasi muannas soheh ain sukun ain bitungtungan ku atana piteuna nalika dijamakeun kana jama muannas lamun na patah misti aina dipatah dun da'adatun japnatun japanatun mun pakna domah atawakas dina ain bisa tilu jalan kahiji itba jumlun jumulatun busratun busuratun hindun hinidatun hisratun kisiratun kadua disukun jumlun jumlatun busratun bus hindun hin kisratun kis nomor kati lu dipatah dan jumlun jumalatun busratun busaratun hindun hinadatun kisratun kisaratun kahardos tah dina sarah tulikeun waya juju fil aini ba'da dhammati wal kasrati dina ain jahat ba'da dhammah ba'da kasro hiji at-taskinu dua al-fathu mun ba'da dhammah
ba'da kasroh si ain menang sukun menang patah fatakulu jumlatun jumalatun busratun busaratun hintun ini dat hina datun kisratun kisaratun walaya juzu zalika barabata temenang sukun sabada fatah bal yajibul itba wajib itba lamun ain bada fatah jelas dibaca da datun ulanam da ada japanatun ulah dibaca da datun cap wajib itba da ada tun japanatun tadi kayaknya sulasi isim dat muannas soheh ain sukun kayaknya naon sulasi isim dat muannas soheh ain sukun wah taroja bisulasi min goirihi keluar ku bahasa sulasi yang musni saliande sulasi saliande cara Ja'far kan Ja'farun mana aina ain pakna jim patah temenang diitbakeun dibaca Ja'farotun balik angerkeun teu dirobah Ja'farot lamun aya Ja'far alamu annas keluar ku kecap al ismi isim dat naon minasibati isim sifat contoh doh matun doh mah teh isma anu doh doi tuh doh matun teh isim sifat ulah diitakeun ulah dibaca doho matun keluar ku sahih anu mu'tal ain contoh jauh jatun jauh kata jauh sah mana aina wau warab ela ulah diit bahkan dibaca jawazat atau swe jauh jat tong dirobah wabisa kilain keluar ku bahasa sakinil ain min mutaharikiha anu lima harakat aina cara saja rotun maksudnya saja rotun fa innahu la itba'a bihadi kuliha teu aya itba dina sada ya na bal yajibu ibu qaul ain balik tawajib natobkeun ain ala makanat alaihi natepan harakat ain qoblal jam'i memeh jama janten dina sejat jama si ain ulah dirobah angerkeun we sebagai mana tingkah ain sebelum dijamakeun sok geurakeun ja parun kan sukun jamakeun ja parotun angerkeun doh matun jamakeun doh matun jauh satun jamakeun jauh zatun sajarotun jamakeun sajarotun wa taroja bil muannas keluar ku kecap muannas mina mudakar kayak badrun ulah jadi badarotun fa innahu la yujma'u bil alif waqta temenang mudakar jama karena jama muannas jadi aturan onom meit ba'ain kana fa barimut lak kaid na isim dat sula si muannas sohe ain sukun ain baru kenging ain itbakana pa barimut lak domah patah kasro upa pa na dipatah dan
wajib itba aina lamun pakna doma pakna kasroh di samping itba kenging sukun kenging patah alhasil isim dat sulasi muannas sohe ain sukun ain nalika jama muannas mun pakna patah aina wajib itba mun pakna doma pakna kasroh si ain menang tilu jalan hiji itba dua sukun tilu patah wa mana'u itba'ana widhirwa wa zubiyatin wa saddakas rujirwa wa mana'u sarang parantos nyegah ulama itba'a nahwi dirwatin kana nganutkeun kana saumpama lapad dirwatin wa zubyatin jeung lapad zubyatin wa sadda sareng parantosad naon kasru jirwatin ngasrohkeun kana lapad jirwatin murad ulang nyeg na itbakeun saumpama lapad dirwatin sareng zubyatin kansek tadi kemari bah isim isim dat sula muannas sohe ain sukun ain bade ngangota bade kosong tina ning ain diitbakeun kana tadi kala jama muannas wasalim al aini sulasis man anil itba'a ainin pa'au insakinal aini mu'annasan bada mutataman toh jelas deh berarti jumlah jadi jumulat busro busurot kisroh hindun hinidat japnun japanat mohon ngan ari saperti dir wah mah jeung jub teu meunang ngaitbakeun teh sok sana memenuhi syarat isim dat sula mu'an sohe sukun coba zir wah mana aina ro sohe sukun isim dat sulasi muannas make ta zub ya mana aina ba sohe sukun isim dat sulasi muannas namota berarti cek aturan mah menang diitbakeun dirwah jadi diriwatun zubya zubuya tapi kunaon ulah mak nyegah itbana lapad dirwah jeung zubya bongan dirwah aya pak kasroh lamna wau pakna kasroh lamna wau engke lamun diitbakeun dibaca diriwat berat kasroh meme wau berat kasroh meme ari zubiyah pakna doma lamna iya lamun diitbakeun bakal terjadi beratna doma meme iya listis kolil kasroh qoblal wawi listis kolil doma qoblal ya ikhlas jadi seolah-olah ieu bet kayid kanutan menang sot itba angin kana pak nalika pak na kasro pak na doma mun lamna sanes wau nalika pak kasro lamna sanes iya nalika pak na doma jelas deh ya jadi menang sot itba angin kana fa dikala jama muannasa lamun pak kasro sarap lamna sanes wau
upami fakna dom syarat lamna sanes iya da mun aya kasroh pak lamna wau domah pak lamna iya waya tong cios itba berar nukeni dua mun pak nakas hiji sukun ain kadua patah ain dirwatun dirawatun tetiasa diri wa anu panadom nu meunang dua hiji sukun kadua patah jubayatun jubayatun temenang didomakeun jubuyatun kahartos geuningan lapad jiriwat diitbakeun hukumna sad ngasrohkeun lapad jiriwat da kenah nama jirwatun atawa jirawatun sad itba dibaca jiriwatun kahartos jadi ulang nyegah ngaitbakeun sabangsa dirwa sareng zubiyah dirwa lam wau pak nakasro zubiyah lam iya pak na doma pangna teu meunang itba istisqalan lidommati qoblal ya'i istisqalan lil kasroti qoblal wawi mok sarahna yakni annahu kanal muannasul madhkuru maksurul fa'i wa kanat lamuhu wawan fa innahu yamtani'u fihi itba'ul ainil fa'a di mana kabuk muannas anu tadi carios ke mana sulat si soheh ain sukun ain pak nabikas rokeun bari lamna kuwa mangka kaca dah ngaitbakeun ain kana pak na atuh pala yuqulu ulah diucapkeun fi dirwah diriwatun kasroh pak jeung ain diri wah pangna teu ente ieu istisqalan lil kasroti qoblal wawi narekeun burat kana domah memeh wau atuh lamun teu meunang it bal yajibu fathul aini aw taskinuha wajib patah ain atawa sukun ain dibaca dirwatun atawa dirawatun wasadda sad qauluhum ucapan ulama jiriwatun kasroh pajeng ain wa kadalika nya kitu laya jujul itba teu meunang itba ida kanatil fa'u madmumatan walamu iyaan lamun bukti fa'na didomakeun lamna iya seperti sub yatin mana fa'na zai doma mana lamna iya ateme nang dina jama muannas diitbakeun ulah dibaca subu yatun elatna istisqalan lidommati qoblal ya'i narekeun burak doma sabat memeh iya walita wajib dipatahkeun aina atawa disukunkeun aina pok baca jubayatun atawa zubayatun jelas wanadirun aududirarin gueruma kodam toho ali unasinin tama wagoe rumah sarang ari salianti perkara godam tuh parantos mayunkeun abdihu kana emak nadirun eta nulangki ao dudu tirorin atanapi anu ngagaduhan madarat awin tama atawa narima pantes itu goe rumah kodam tuh liunasin pikeun pirang-pirang manusia murad salian anu tos dipayun tegesna mun aya jamak muannas tab
tapi benten jengketen anu paran tadi kan atos aturan Jawa Nasrul atos nda lamun isim dan sulasi soheh ain sukun kan biasa tilu jalan upah pakna domah pakna kasroh dak lamun pakna patah masa jalan wajib it pak wasalim al ainin sulasisman anil itba'a ainin ta'ahu insakinal aini mu'annasan bada mu'tab wasakinit taliya guerol pathi akhafifhu bil fathi mun ayah jamak mu'annas tapi tidak sesuai dengan pelaturan nuparan mangka hukumna deha hiji nadirun laki makanya cara neme diriwatun sadya dua deha dudiror mada terpaksa kula bukan nukati intama liunasin pantas untuk sekelompok manu tegas nak hanya cek golongan anu kitu nak deh lugo kaum kahartos jadi upam ai son jam muan sal tat sesu sar atur an paran angka hukum nah hiji langki kedua madarat katilu intama liunasin pok sarahna yakni annama jaa min jam'i hadal muannasi ala hilafi ma dukiro udda nadiron au daruratan au lugotan likau min anak maksayat contoh jaa gesumping emak min alhab jami hada muannas tina jama ieu muan kita jama muannas takmun ayat contoh jama muannas salib ala hilafi madukiro suraya jeung aturan nutur dicarios teh ya udah mangka dihitung itu majaa direken itu mah hiji nadiron anu langki dua dorotan dihitung mada nukatilu lugotan li kaumin jantan lugoh untuk suatu kaum deraja nasbi nuka hiji anu udana diron kakaulihim tijir watin jamana ciri watin kan hari kedana mah cir watin atau jirowatin temenang itbak bongan istisqolan lil kasroti qoblal wawi wa mana itbak ana widir wa wajubiyatin nu kadua anu darurat madarat singiran bahar wahum mil dosa protedoha pa'atok toha wa malik bisa protil asyi yadani wa itu sarang parantos di pasihan abdi japrot di duha kana ngamekan karena bernapas ngaluarkeun napas dina waktos duha wa itu sarang paran di perdihnya diperdih abdi dituntut abdi zaprotid duha kana ngaluarkeun napas dina waktos duha tuh japrot teh naon zaprot pana naon sukun tur pada mohon pak mana zai dipatah kan cek tadi aturan jama muannas
tehial munpakna dipatah ai na wajib itba japarot kedah nama ari japrot disukun lembe darurat nadong da lamun diitba bakal pinceg wajan warung awi mana lilin japroti duha karena ngaluarkeun apa dina waktu duha patok tuluy mampu kuring hakana japroti duha tapi wama jeung teu aya li eta tetep pikeun abdi naon yadani kemampuan bijak rotil asyi karena ngaluarkeun napas dina waktu sore tuh bijak rot kedah nama dicaparotil asyi tuh dan pasukina ainu zaprot daruratan disukunkeun ain japrot mada radda wal kiasu patuha kiasina mah dibatahkeun itbaan karena itba kedah nama japarotid duha zaparotil asyi ieu mah disukunkeun japrotid duha zaprotil asyi hukumna darurat nukati lo kakao li Huzailin sama ucapan Imam Huzail fi jauzatin wa baedotin jauzatun baedotun to sing lamun jauzah baedoh aina mana wow sarang soheh mutal berarti cek aturan kudu diangerkeun tong diroba ari ieu mah lugo hudel uga jao zatun jamakna jawazat henteu jawazat lugo hudel kan baedotun jadi bayadot dipathil baiwal aini sedang wal masyhur fi lisan arab taskinul ain disukunkeun aina tidak kanat buero sahihah muteso jelas deh. Jadi jatun dijamakeun jawazat kan sulai jeung aturan da ceuk aturan mah jatun sukun tentang dirobah baedotun jamana baedotun ceuk aturan mah tapi lugo budel berpendapat menang diitbakeun jawazatun baedotun bayadotun jadi lam ai jam muan sal tab akur jeung ketentuan anu parantos mangka hukumna imma langki imma madarat imma lugotan lekao min ta intama liunasin pantes bikin manusia teh lugo salah satu kaum lugo salah satu mun ai son jam muan sal tab tesam dengan ketentuan anu parantos maka hukumna kabagi tilu imma langki imma madarat imma lugotan likao min kahartos